Kasedih abdi ayeuna ditulis kana syairna, kecewa rasana badak narima henteu narima. Sapalih lembaran kisah hidup abdi anu susah, hese bahagia manah pengorbanan anu musnah. Kecewa abdi kecewa dinyenyeri ku anjeunna, ngorbankeun tanaga raga jang anjeun nu di kobongna. Jauh pisan caritana tos kaliwat lalakonna, ngan bakat masih narima anjeun nyodetkeun luka. Di awal urang hubungan bingah pisan kaalaman, abdi ridho ngamodalan keur anjeun di pasantrena. Dugi ka abdi ngelehan abdi liren masantrena, di keluarga tuntutan ramotos teu nganafkahan. Bakat cinta dina ati ka keluarga di bumi, sakalian ninggal rizki jang anjeun nu keur ngaji. Selang beberapa bulan urang ngajalin hubungan, karasa taya hambatan abdi siap ditarosan. Memang tos lain jodona urang teu aya takdir, putus hubungan cintana wasilah salah anjeunna. Teu nyangki pisan abdi ka anjeun pujaan hati, salami abdi keur kuli anjeun teh sobat sim abdi. Aya tali percintaan ngajalin hiji hubungan, hate kula jejeritan bakat nyeri teu katahan. Sagala pengorbananku kau anggap angin berlalu, susah payah di hidupku kau tak peduli padaku. Niat alus kahalangan kahalangku kanyerian, abdi jiga kaedanan anjeun nu teu ngahargaan. Abdi kurjalmi biasa taya daya jeung upaya, rasa nyeri dina dada masih manjeg ka ayeuna. Abdi nu gampang ditipu, abdi nu gampang karayu, gaya loguna parasmu nyieun abdi tunduk layu. Anjeun teu gaduh emutan, anjeun teu gaduh perasaan, teu pantes mikanyaahan jalma tukang hianatan. Sanes masalah biasa hal eta teu sabaraha, nu banget matak nyerina kanyaah nu dipiceuna. Tungtungna teh abdi pundung bakatku banget kaduhung, sedihna teu manggih tungtung abdi ayeuna merenung. Kahade ka para santri masing bisa ngamal ilmi, ulah sampai ka alami hikayat